Alhamdulillahirabbil alamin nabi wasta'in ala muri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Langkung dipayun mangawruh panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin mangpirang-pirang nikmat. Di antawis nikmat iman kalawan nikmat Islam kaping kalih nikmat sehat wal afiat anu alhamdulillah. Dina danget ieu urang tiasa riungkung pulung patepang larai pamprok jenguk. Dina raraga tasakul bih nikmat. Wirehna putrana Bapak Pipit anu sejadi Islam geun parantos tuduh kana waktu ninggang kana mangsa. Parantos bade di hitanan alhamdulillah. Atuh pamuk ieu kasep anak ieu hidup sareng sena di Islam geun. Sing janten murang kalih anu utami, sing janten murang kalih anu soleh, sing janten murang kalih anu tumut ka ibu ramana sapakodo sareng cita-cita ibu ramana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rupina dina acara upacara adat mapag panganten sunat pada dikawitan. Gending haring megusupi putra halang mapag nu datang jumluk di kajauhan hawar-hawar tika ngangan umul-umul payung cinte cingkardek cingkurnyai ciriwanji nukase parantos sumping didamping ku para wargi disalku ibu ramana sareng diantara nakasep hidup parantos cunuk kana waktu ninggang kana mangsa niti wanci nu mucari ninggang mangsa utama dina dinten enjing hidup paris di istana berli Islam geun dina acara mapak panganten sunat tiringkung sini sinar jat di binangkit ada dipimpin langsung kumpang ngersana mamah tati sejadi kawitan. Jing manjing walagri bolong abung abung rahayu luminjing manjing walagri kore ijab surat kalintang rancage hati anak king ngaliwat ke pajajaran bungan hayang pulang anting padung dengan jangan cipta pangbalikan kalau isi patahunan lebih meruncang manusia manusia kiwari rek muru nurung tujuh ngalibat ke pajajaran bongan hayang pulang anting pun syapun tasara goong-ongkungan ayat naun ayat naun tasara goong-ongkungan ayat naun ayat naun tasora-sora bewara tasora gong tangara sarang bewara pahut inci subaya wana syampun wahapun dan manawi tatamu syaha rumah syuwa leleda sakadap pantosan kala dua monok kasa alira sejanya barek kena bebere kasa kumna balaya kasa kumna balaya pun
sampun. Wisi ayah juri datang hati belak kidul. Jung gerah lupaku gerah pral gerah biak gerah jigrah ini. Ulah hiri ulah dengki ulah jaya kaniaya. Kadungan kaulah ayah nanurek biarak. Bisa kabeh pancak di anak kakusah kabeh parayak nak. Sisi layak hei seserodotan. Ada kucing hei dari karungan. Sorong ke kanan, sorong ke kiri. Cing ada wanini car ke jargin. Bisi datang turi nanti belah kaler. Ulah hiri, ulah deki, ulah jail kaniaya. Gerajung, gerah rumahku, gerah berag, gerah miang, gerah jiginit. Ulah hiri, ulah deki, ulah jail kaniaya. Kadunungan kaulah ayu nanul. Islamkun, sisi layak, sesorotan. Anak kucing hei dari karungan. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. Cing ada wanini jaga-jaga. Ayo Hasim, geningan hidup parantos ayah hapunten. Hapunten siwa masuk lo malena Hasim. Ayo nah hidup ke parantos ditiwan cino utami. Ninggang mangsa utama. Sunuh waktu nurahayu hidup ening baristi istri nanti sampun Kasep. Aduh munggah-munggah jungan di siwa. Simpan yang punggung nurah ayah halangan haluman. Munggah-munggah Kasep hidup sijian terjalmi anu soleh sijian terjalmi anu tapi saka kodoh saka repati urama hidup bagian. Aduh aduh lain itu di mananya merasa ararane deui asa ararane rasa antep di mana ieu teh. Oh geuningan ieu mah di leuweungna Bapak Asep di leuweung gede munya poho ayeuna mah kakaraingeun ya Allah hulwi haturan wilujeng tepang ka sadayana sareng siwa nya. Haturan, haturan, lain ayo orang dia menikah rilis ya. Resep, ada yang juga rilis deh. Siwa masuk mendadak pokok, menurutkan deh. Ah, kita mah hitung-hitung hari weh. Ya. Tuh bening, alhamdulillah nuka separan tuh sumping. Nat atrat maligalabling. Dara gening, ramai kena beralami yang berapa bagin. Bura payung ngerabukakin, bura payung ngerabukakin. Bura payung ngerabukakin. Satria nuhu nusumpik merpati gini. Nodatang satria gada
du enakki jumat awaki dipa apaku payung agung apa yung kerajaan agung aduh menang si karitip si kertip si kurinyai nuhurung adi balai agung nuherang ibarat koyung yapka dia kurang enong ku siapa yapka dia bager Bandung gerak makaya kerindung neleng mekung gerak gede gerak jangkung gerak sekolah ke Bandung moga hidup sing lino neleng mekung neleng mekung gerak gede gerak jangkung gerak sekolah ke Bandung gerak makaya kerindu da agung asap rasun haput dan anugah suhun mamang sejarek amitan mugia singa panjang ujung beral hidup anak king ayana hidup sejadi arat pamugia ulah kaya kesempat mau ngamuk gajah mata di perjalanan di anung bangestu nuhun kusiwa hapun dan anuk kasuhun pilih baik kirang tata titinduga sarang periuga disuwa bager haturan mangga hidup berdiri di arak aina syarat kerengan lingkung seni di leung gede mohon mangga aduh siwa mabada permios wae haturan aduh mangga bapak mangga bapak ibu mangga mohon mangga mohon ditabure kembang melati nu sengit nasan nu bari nu edahai kanggo salira di abis adaya ditabure kembang melati nu sengit nasan nu bari nu edahai kanggo salira di abis adaya bahlama neleng nengkung ayuna haluk hojangkung bahlama neleng nengkung ayuna pada di islam ke ditapure kembang amalati kesegi nasa nobari no enda tanggo salira di abisadaya tutuk jadul ke panghalang bubo samanam terang sapakan apunten kabang ersa bapak semua saya ibu mampu pilih wai dina acara mapak pengantin sunat
kirang sapa godos sareng mana hapuk kana nu kasuhun bil tepi ka lewa barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga nyangakeun ka ibu juru kawih mun bilih bade dipapak gunaon mangga.